Sumebarna virus corona atau COVID-19 di sakuliah Indonesia beki mahabu. Eta halte ngabalukarkeun stok hand sanitizer mimiti arang di jarualan. Kukituna salah seorang warga Cikole Kota Sukabumi boga ide nyieun hand sanitizer tina bahan herbal. Siga kumaha prak-prakan nyieun hand sanitizer herbal teh? Urang sami-sami barengan wae liputana. Hand sanitizer anu mimiti arang di jarualan di Kota Sukabumi ngarojong salah saurang warga Cikole keur nyieun hand sanitizer tina bahan herbal atau alami. Bahan anu digunakeun teh nyaeta daun seureuh, jeruk lemon jeung jeruk nipis anu dicampur cai. Prak-prakan nyeuna kawilang basajan. Mimitina daun seureuh di steam make seuneuleutik jero 30 menit tepi ka caina ngagolak sangkan aromana henteu leungit. Geus kitu saring hasil steam daun seureuh anu dicampur jeung peresan jeruk lemon turta jeruk nipis. Tendeun hasil saringan daun seureuh anu geus dicampur jeruk lemon tepi ka tiis sangkan sayaga dipake. Rarancangna eta hand sanitizer herbal atawa alami teh bakal dibagikeun ka warga anu butuh. Sokomo kiwari, hand sanitizer di Kota Sukabumi langka di jarualan. Adinda Maulana anu nyieunan hand sanitizer alami ngeceskeun, ketak nyieun hand sanitizer herbal teh pikeun dibagikeun ka warga anu butuh. Pangna kitu ayeuna sumebarna virus corona kawilang mahabu. Dirina miharep prak-prakan ngagunakeun hand sanitizer herbal mampu nyinglar warga katepaan virus COVID-19 nalika nyorang kagiatan di luar imah. Inspirasinya pertama mungkin dengan merabahnya virus corona. Jadi kemarin kita akan mengadakan aksi sosial kelangkaan hand sanitizer. Akhirnya kita membuat solusi yang memang sudah lumrah bisa dilakukan oleh masyarakat umum, yaitu dengan hand sanitizer alami yang menggunakan daun sirih, jeruk nipis atau lemon dan air, dan itu dilakukan secara penyetiman. Kalau melihat dari keamanan ini sangat aman dibanding alkohol, karena daun sirih ini emang banyak mengandung manfaatnya. Rarancangna prak-prakan ngabagikeun hand sanitizer herbal anu netih 1000 botol teh bakal dibagikeun ka warga anu butuh. Budi Setiawan, Bandung TV.